Putus deui nyambung deui. Apa yang bisa? Alias si botak saat cinta setir DMS tadi alamat dari boga gaji kami aja ke ulin Yeah.
Yeah.
jempling. atuh atuh punten Agus. Marawi DPI calan. Nah, atuh Agus. Ya, marawi DPI calan ya. Punten we teh sengol-sengol ya. Asep Letoy, Mama Adit, Sumber Air, ya, Agus, nah, itu aduh dari itu tuh di jalan awal itu tuh baru dak, abrung, dah, Aendan, dah, tuh Sami, dah batu rugi, tak ada usaha, cakap itu namanya, batu rumah ku jalan lagi tu, orang ku jalan lagi, atuh haturan bagi orang yang ke shopping, karena sana ibu bidan Tuti, dewa bapak Oha, nah, alhamdulillahnya. Pangarsa bidan Tuti disarankan ku karsana abana Oha, Bapak Oha. Tuh ya. Aduh. Kamarana ieu teh ya. Yeuh. Teh atuh anu aya apana Yogi teh ngelepus weh di dinya apana Yogi mah. Aduh, kumaha ieu teh apana Yogi ieu? Alah. Manja atau si akeh kikiran we serangan. Aduh, akeun be. Da dengar yeuh nya. Di kasaha deui nya. Di ka dieu kosong. Aduh, haturan kasadayana para tamu ya tuh makin sore makin rame tamu mah alhamdulillah cing barudul ti kulon ti buti wetan ti kidul ti kaler gitu ya. Ada sakumaha parantos dijogakeun ku kasada Bapak Hajat ya parantos tiasa nampak kalaladir sadayana hatur luhun. Pangarsa ibu bidan Tuti, nah, dunungan urang. Name dongkap. Nah, biasa atuh. Simpati aktivis aja. Da sok atulah urang gereyahkeun we. Arek aya ieu nek naon oge nya. Jalan-jalan deh, jalan-jalan. Nah, tenang we teh Ina. Nah, penting neng Ina mah. Jalan-jalan deh ka mall. Mall. Molor sok Sekarang, sila
Pagi
kaum namu sadaya atuh rumina hatur punten rumina acara hiburan tina iya mahmur dengan dugi kadia itu orang ugi biasa tempat seiya serang kadang biasa atuh sadaya si kuning separa kaca habis kurma di wangsul mobil khusus sama besar papa hajat ibu hajat